Desa Cipondok di wewengkon Kecamatan Cibingbin. Asal muasalna tina kecap cai jeung mondok. Cai di dieu lain ngandung harti ukuran cai anu pondok, tapi ngandung harti cai meuting atawa cai mondok. Cai mondok atawa cai meuting hiji kajadian alatan nguapna cai dina tangkal pangaruh hawa tiis nepi ka jadi ngaran hiji lembur nu disebut Desa Cipondok. Desa Cipondok teh kaereh wewengkon Kecamatan Cibingbin nu beunang disebutkeun salah sahiji desa nu aya di tapel wates Kabupaten Kuningan, Jawa Barat jeung Kabupaten Brebes, Jawa Tengah.